Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman katsira amma ba'd. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat jamaah salat maghrib Masjid As-Salam yang semoga senantiasa dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita membahas tentang kaidah yang berkaitan tentang halal dan haramnya makanan. Sebenarnya ini pembahasan terinspirasi gitu dengan adanya wabah corona apa korela? Corona. Sebenarnya dari situ. Ini pembahasan lama sebenarnya, cuman kita coba kaji ulang ya. Karena ternyata sangat indah sekali Islam di dalam mensyariatkan tentang hal yang berkaitan dengan makanan ini. Ya. Namun yang akan kita kaji adalah berkaitan dengan kawaidnya, kaidah-kaidahnya. Kaidah itu rumus. Jadi manfaatnya ngaji kaidah dalam disiplin ilmu, entah itu tafsir, entah itu hadis, entah itu fikih, ya, apa saja, entah itu muamalah, hatta masalah salat, ibadah. Kalau kita kaji kawaidnya, dasarnya, pondasinya, ini minimal ada 3 manfaat minimal. Manfaat yang pertama, berarti kita telah mengikuti metode Al-Quran di dalam mengajarkan ilmu. Metode As-Sunnah di dalam mengajarkan ilmu. Bagaimana mereka, yakni apa yang ada dalam Quran dan Sunnah dalam mengajarkan ilmu, yakni menggunakan kaidah ini, singkat, padat, namun dalam maknanya. Itu kaidah. Ya kan? Ayat-ayat Quran kan singkat, padat. Hadis juga demikian, dan itu mukjizat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yaitu yang disebut dengan jawami'ul kalim. Apa itu jawami'ul kalim? Perkataan yang singkat, pendek, ringkas, namun dalam maknanya. Nah, kalau kita ngaji kaidah ini, berarti kita telah mengikuti metode Al-Quran. Tapi apa itu kaidah jemaah sekalian? Disebut kita ada istilah kaidah fikih sekarang ini. Kaidah fikih tentang halal haram makanan. Kaidah fikih tentang masalah ibadah tertentu misalnya. Apa itu kaidah fikih? Kalau secara bahasa kaidah itu artinya dasar, namun secara istilah pembahasan kita kaidah fikih itu artinya salamatullah. Artinya jemaah sekalian, hukmun aglabi, hukum global, yuta'arafu biha hukmul juz'iyyah mubasyaratan. Hukum global yang dengannya kita mengetahui hukum rinci secara langsung. Apa makna langsung? Enggak perlu lihat dalil.
Karena kaidah ini sudah dibangun oleh dalil. Jadi kaidah ini dibuat oleh para ulama, rumus-rumus ini dibuat oleh para ulama yang mereka ambil dari dalil Al-Quran. Bahkan ada kaidah itu ya diambil lafadznya itu langsung dari lafadz dalil itu sendiri, seperti innamal a'malu binniyat misalnya, ya, atau la dharar wala dhirar. Itu kan hadis Nabi yang dijadikan kaidah oleh para ulama. Seperti nanti akan kita kaji pada pembahasan kita ini berkaitan halal haramnya makanan. Nah, jadi metode Al-Quran itu. Yang kedua para jemaah sekalian, ikhtisaruz zaman fi ta'allum. Fi ta'allum al-ilm. Apa artinya? Meringkas waktu dalam kita belajar ilmu agama. Kalau kita kaji secara detail, rinci ilmu agama, jemaah sekalian, paling habis umur kita itu ilmu nggak dapat apa-apa kecuali hanya sedikit. Namun kita dengan mengetahui rumus, ya, maka kita berarti belajar agama pendek, nggak terlalu panjang waktu, namun kita banyak mengetahui hukum-hukum dalam syariat. Ya. Terus yang ketiga, menghemat akal pikiran kita, tidak terlalu diporsir untuk jelimet membahas tentang dalil-dalil dari setiap perincian ilmu, jemaah. Cukup kaidahnya saja. Pegang kaidahnya. Ya. Nah, itu minimal 3 faedah kita di dalam mengkaji kaidah. 3 faedah di dalam kita mengkaji ilmu itu kawaidnya. Makanya insya Allah kemarin itu saya tawarkan ada 2 materi di sini, ya. Pertama pembahasan tentang kaidah tentang memahami tauhid, yakni kawaid fi tauhid atau kawaid fi halal wal haram min al-at'imah. Namun insya Allah kita pilih ini dulu, ya. Ini berkaitan dengan virus atau wabah tadi, corona. Itu akibat daripada makanan yang tidak terjaga. Tapi kita langsung jemaah karena waktu juga singkat, sementara kaidahnya banyak. Ada berapa? Ada 14. Allah alam bisa juga 14, dapat nggak waktu semuanya. Nanti azan dulu, habis azan kita lanjut insya Allah. Ya. Baik, kaidah pertama, al-qaidatul ula. Lil akli min at-thayyibat asarun 'ala an-nufus. Makanan-makanan yang thayyibat, yang baik, yang halal itu berpengaruh terhadap jiwa. Wal abdan, dan juga kepada badan. Walil akli minal khaba'is, sebaliknya makanan-makanan yang buruk yang diharamkan, ya, asarun dharatun, akan berpengaruh jelek bil abdani wal uquli wal akhlaq. Pengaruh jelek terhadap badan, akan mendatangkan penyakit, berbagai macam penyakit, juga akal menjadi rusak. Termasuk juga nanti akhlak para jemaah, menjadi orang-orang yang bisa terjerumus kepada kemaksiatan. Itu akibat dari makanan-makanan yang haram. Oleh karena itu disebutkan nanti dampak buruk dari makanan haram yang akan kita perdalam di sini. Termasuk juga bagaimana pengaruh makanan yang halal, yang baik. Ya. Cuman kita lihat para jemaah sekalian, di dalam surat Al-Maidah ayat 41-42, Allah berfirman tentang orang-orang Yahudi. Allah berfirman tentang orang-orang Yahudi. Ini dalil terhadap kaidah kita ini. Dan juga nanti ada dalil-dalil yang lainnya. Kita catat dulu. Dalil yang pertama atas kaidah ini, di surah Al-Maidah ayat 41-42, Allah Ta'ala berfirman, Ulaika alladzina lam yuridillah. Merekalah orang-orang Yahudi, orang yang Allah tidak menghendaki kepada mereka untuk an yutahhira qulubahum, untuk Allah sucikan hati mereka. Di mana? Di dunia. Ya. Jadi Allah menghendaki kepada orang-orang Yahudi tidak akan disucikan hati mereka. Apa akibatnya? Kata Allah, di dunia mendapatkan kehinaan dan di akhirat mendapatkan azab yang besar, yang dahsyat. Fi dunya khizyun walahum fil akhirah azabun azim. Di dunia mendapat kehinaan, di akhirat mendapat siksa yang berat.
Lalu apa sebabnya jemaah? Orang-orang Yahudi Allah tidak bersihkan hati mereka. Orang-orang Yahudi Allah timpakan kehinaan, ya, di dunia dan di akhirat mendapat siksa. Sebabnya samma'una lil kadzib akaluna lisuht. Sebabnya suka mendengar, mencuri-curi dengar berita bohong, menyebarkan berita hoax, dan juga akaluna, ini yang kita garis bawah, akaluna lisuhti, akaluna lisuht, yakni suka memakan makanan yang haram, baik haram zatnya seperti babi, ataupun haram cara mendapatkannya dengan cara sogok, suap, atau menipu dan semisalnya. Nanti akan kita sebutkan ada hadis tentang kebiasaan orang Yahudi, bagaimana mereka suka mengelabui syariat. Ya, ketika ketika mereka diharamkan sesuatu, maka mereka membuat cara-cara, ya, yang seolah halal namun padahal hakikatnya mengelabui syariat. Maka dampak buruk makanan haram berjamaah itu diantaranya berpengaruh kepada akhlak, berpengaruh kepada badan, akan menjadikannya penyakit. Ada sebuah hadis dalam Bukhari Muslim, dalam hadis Bukhari Muslim, di sini Nabi membawakan 2 surat Al-Quran. Yang pertama, tolong dicatat, surat Al-Mu'minun ayat 51 dalam hadis ini. Jadi ini hadis namun Nabi membawakan Al-Quran. Lalu surah Al-Baqarah 172, ya, di mana Rasulullah SAW bersabda, ayuhan nas innallaha thayyib la yaqbalu illa thayyiba. Wahai manusia, kata Nabi, sesungguhnya Allah itu maha baik dan tidak menerima kecuali yang baik. Maksudnya ini terkait tentang sedekah, ya. Lalu kata Nabi, wa innallaha amaral mu'minina bima amara bihil mursalin. Sesungguhnya Allah telah memerintahkan orang beriman sebagaimana Allah telah memerintahkan para rasul. Itu ayatnya yang pertama di surah Al-Mu'minun 51, Allah perintahkan para rasul untuk memakan yang thayyib, yang baik, yang halal. Lalu di surah Al-Baqarahnya Allah perintahkan orang-orang yang beriman. Sehingga kata Nabi, Allah perintahkan orang mukmin sebagaimana Allah perintahkan para rasul. Enggak main-main ini. Perintah apa ini? Ternyata makan makanan yang halal. Allah berfirman, ya ayyuhar rusul, wahai para rasul, kulu minat thayyibat wa'malu salihah inni bima ta'maluna alim. Perhatikan lafaz di sini. Wahai para rasul, makanlah yang baik-baik, yang halal. Lalu digandeng ayat ini, perintah makan yang halal digandeng dengan wa'malu salihah, dan beramal solehlah. Subhanallah. Ini Imam Ibnu Katsir tentang ayat ini, yakni bagaimana tafsir Allah perintahkan makanan yang halal kepada para rasul, lalu Allah perintahkan amal soleh. Ternyata dalam tafsirnya disebutkan bahwa makanan yang halal akan membantu seseorang untuk mudah melakukan amal soleh. Sebaliknya berarti harta yang haram, makanan yang haram itu akan sulit, malas dan berat orang beramal soleh. Maka jemaah, kalau kita sudah setahun tidak pernah tahajud, coba koreksi makanan kita, koreksi apa yang kita makan selama ini. Kalau malas kita ke masjid, malas kita beribadah kepada Allah, maka koreksi. Dan itu dalilnya di surat apa tadi? Al-Mu'minun. Ya ayyuhar rusul kulu minat thayyibat wa'malu salihah inni bima ta'maluna alim. Lalu di dalam surah Al-Baqarah kata Nabi, Allah juga berfirman. Jadi ini Rasulullah berdalil. Dan di sini menunjukkan jemaah, kalau kita membaca Quran tujuannya dalil, berdalil, tidak perlu membaca ta'awud, tidak perlu baca bismillah. Nabi Muhammad ini kalau sedang berdalil menyampaikan ayat Quran kepada para sahabat, bukan dalam konteks sedang membaca Al-Quran, tidak perlu pakai ta'awud, langsung saja Allah berfirman, seret sebut ayatnya. Allah berfirman, langsung baca. Tidak perlu Allah Ta'ala berfirman, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, bismillah. Kesuwen, lila teuing teman. Kesuwen apa kesuwen?
Orang Sunda tapi lila di Jawa cuma. Di pohon deui kadang. Tapi cuma ya, apa kata Nabi? Allah berfirman di surah Al-Baqarahnya. Allah mengatakan di dalam surah Al-Baqarah, "Ya ayyuhalladzina amanu kulu min thayyibat ma razaqnakum." Wahai orang-orang yang beriman, makanlah yang thayyibat, sama dengan yang perintahkan kepada para rasul. Berarti ini perintah tidak main-main, ini perintah besar ini. Para nabi, para rasul dan orang-orang yang beriman untuk memakan yang baik. Nah, apa dampak buruknya? Lalu Nabi mengatakan. Jadi Nabi berdalil dengan dua ayat tadi. Lalu Nabi mengatakan, ada orang yang yutilus safar, ada orang yang sedang dalam perjalanan yang panjang, musafir. Satu, musafir. Berarti ini memiliki kekhususannya. Orang safar itu kan kalau berdoa diijabah jemaah. Dalam hadis, salah satu da'awat mustajabah. Ada 3 golongan manusia diijabah doanya. Itu da'watul musafir. Kata Nabi, ada orang yang safar, panjang lagi safarnya, capek jauh. As'asa akbar, kusut. Rambutnya karena saking apa? Saking beratnya safar, jauhnya safar. Yamuddu yadayhi ila sama. Perhatikan yang kedua, kusut, menderita. Orang yang menderita diijabah doanya oleh Allah. Jadi orang kalau menderita lalu sebutkan penderitanya, ya Allah, saya penyakit ini sudah berat sekali ya. Sebut beratnya penyakit. Kalau doa diijabah itu. Terus yang ketiga, wa yamuddu yadayhi ila sama. Dia angkat 2 telapak tangannya menengadah kedua telapak tangannya dia kepada Allah. Ini juga adab doa dan diijabahnya doa. Lalu dia mengatakan, ya Rabb, ini yang keempat. Yang keempatnya dia mengatakan, ya Rabb. Orang kalau berdoa dengan memanggil nama atau sifat Allah, itu salah satu sebab mustajabnya doa. Jadi 4 sifat yang ada pada orang ini, musafir, menderita, ngangkat tangan, ngomong ya Rabb. Namun sayang kata Nabi, wa mat'amuhu haram. Sayang, kadahareuna haram, makanannya haram. Wa mashrabu haram, nu diinumna haram. Wa malbasu haram, yang dipakainya haram. Wa gudhiya bil haram, dan dagingnya tumbuh dari yang haram. Kata Nabi, fa anna yustajabu lidzalik. Maka rek kumaha diijabah doana, cek Nabi. Padahal eta syarat terijabah doa sudah terpenuhi. Namun sayang apa? Makanannya haram. Maka dampak buruk makanan haram jamaah yang paling berat ini yang dirasakan oleh seorang hamba, doana teu dikabul ku Allah. Lamun doa geus teu dikabul, orang rek minta ka saha? Rek minta ka embah. Mun doa orang tos teu dikabul ku Allah Subhanahu wa taala. Ya. Makanya jemaah, salah seorang sahabat yang terkenal namanya Sa'ad bin Abi Waqqas. Terkenal naon? Terkenal lamun ngadoa teh sok diijabah ku Allah. Eta mah tos di tazkiyah ge ku Kanjeng Nabi. Oleh Rasulullah itu sudah ditetapkan bahwa doanya Sa'ad itu diijabah oleh Rasulullah. Ya. Sehingga kata Nabi kepada Sa'ad, ya Sa'ad, atib mat'amak tujab da'watak. Sur Kanjeng Nabi, ya Sa'ad, sing hade ari barang dahar, sing halal ari barang dahar, pasti Allah baris ngaijabah doanya. Tati sarpak eta, setelah itu Sa'ad bin Abi Waqqas akhirnya komitmen anjeuna saur Sa'ad sabada anjeuna lamun ngadoa teu pernah ditolak, dijabah terus ku Allah. Para sahabat penasaran, ya, apa rahasianya? Jadi kata para sahabat, tustajab da'watuk min baini ashabi Rasulillah. Engkau kalau doa selalu diijabah di antara kami para sahabat. Apa rahasianya? Faqala, apa kata Sa'ad bin Waqqas? Mengamalkan wasiat Nabi tadi. Apa kata Nabi? Atib mat'amak tujab da'watak. Perbagus makananmu yang halal dan doamu pasti diijabah. Itu sahabat itu begitu karakter mereka jemaah. Kalau sudah mendengar suatu ilmu dari Nabi, prinsip mereka apa? Ma taraktuhu mundu sami'tu min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Aku enggak pernah meninggalkannya sejak aku mendengar dari Rasulullah. Ari urang mah tibalik ngadenge ilmu teh kuring teu pernah ngalakukeun sakali ge.
saprak kuring ngadenge ti kiai misalnya Nabi ti Kanjeng Nabi kade da teh jemaah minimal lah ngamalkeun ilmu teh atuh satahun teh atau saumur hidup sakali mah minimal teh aya hiji ilmu jemaah amalan anu nugi ka kiwari pribados ge teu sanggup ngamalkeun eta amalan naon tah man shalla lillahi fil jamaah arba'ina yauman sing sajalma kayak iya orang Sunda kabeh bisa orang Cirebon naon dia orang Sunda kabeh hah aya nya geus kajeun lah sampeurna tu ngartosnya wong campur itu piraku ari ngadenge sinetron geranya ari ngadenge sinetron mah apal padahal bahasa Indonesia teh bahasa Betawi pisan lu gue gitunya ari pengawasan cenah ustaz datun tonggu ieu cenah teu terang cenah gitunya baik kata Nabi barang siapa yang salat karena Allah selama 40 hari namun syaratnya berjamaah di masjid jadi selama 40 hari berjamaah di masjid tapi syarat ini kedua ya yudriku takbiratul ula eta unggal berjamaah teh manggihan mendapatkan takbiratul ihramna imam jadi imam takbiratul ihram teh urang teh geus aya dina shaf geus aya dina barisan salat henteu imam geus rek tahiyat akhir kakala muncul ka masjid atau geus kaliwat 2 rakaatnya 3 rakaat eta geus rek salam geus ina ka hamidu majid kurunyung gitunya begitu tapi takbiratul ula maka kata cek Kanjeng Nabi kumaha kutibalahu baroatan baris distempel dibere cap eta jalma teh 2 pembebasan anu kahiji baroatun minan nifaq anu kahiji dibebaskeun tina sifat kamunafikan anu kadua baroatun minan nar dibebaskeun tina seni neraka cik tah 40 poe nya entah ngomong 40 tahun siga Sa'id Al-Musayyib Sa'id Al-Musayyib mah kumaha saur anjeunna perhatioskeun Sa'id Al-Musayyib saya tah imam tabi'in anjeunna Sa'id Al-Musayyib rahimahullah anjeunna ngadawukeun kieu ma salaitu mundu 40 sanah min wara'i dhahri rajul kuring salila 40 tahun teu pernah teuing salat tukangin tonggong jelma tidak pernah aku salat selama 40 tahun aku salat di belakang punggungnya orang-orang yani kumaha maksudna di sop hareup terus salila 40 tahun geus urang mantong kitulah jauh teuing ieu mah 40 poe we ceuk Kanjeng Nabi berjamaah terus teu kaliwat namun tidak terluput takbiratul ihramnya imam cik pernah teu cadu nepi ka ayeuna can pernah saking ku berat jamaah nya kadang maghrib lohor nya kadang lohor asar mah iya cuman kadang isya duh keur di mana ban kitu masbuk ban kitu Syekh Sa'di rahimahullah guruna Syekh Utsaimin nya atau ngomong umat anu kapungkur lah anu ayeuna di zaman urang ayeuna Syekh Sa'di selama hidup tidak pernah ketinggalan salat berjamaah kecuali sekali salat berjamaah teu pernah ketinggalan salat berjamaah angin ngumpur sekali kumaha sekali sebabna sabab eta weker jam wekerna teh diheureuikeun ku budak-budakna ku incuna diheureuikeun jadi teu disada terus mantap para ulama ge dugikeun ka kitu sangkan urang salat berjamaah teh bantu ku jam weker sok setel weker teh tah boga HP teh ngan salahna urang mah weker teh sok disimpenna geuning disimpenna teh nya deukeut pisan. Jadi di mana hurung teh langsung di pareman teh lain alhamdulillah ahyana ba'da ma amatana wa ilaihi nusyur. Tapi bismika lumahya wa amut deui doana teh. Langsung di naon dipencet atau langsung di gebuk teh di pareman cik tok HP atuh tah HP hurungkeun di mana hurung gebuk tah pek-pek sugan. Kudu dibantu. Jadi carana ya pami urang hoyong berjamaah teu telat sok bantu ku para istrina di bumi, bantu ku ahli baitnya, kerabat-kerabatnya, bantu dengan jam waker, jangan begadang malamnya, ya. Niatkan sungguh-sungguh dan doa minta tolong kepada Allah insyaallah.
Itu salat fajar khususnya karena memang berat salat fajar itu. Ya, apa kata Sa'ad bin Abi Waqqas jemaah? Apa rahasianya? Faqal ma rafa'tu ila famil luqmatan. Cek Sa'ad kuring mah teu ngahawapkeun kadaharan sakalige illa wa ana alimun angin kuring nyaho min aina maj'uha ti mana datangna eta dahareun. Halal tapi haram kuring nyaho wa min aina kharajat kamana keluarna eta dahareun. Jadi hati-hati waspada pisan tinu hal anu diharamkeun Sa'ad bin Abi Waqqas. Ya. Taya ya faedah jemaah. Sa'ad bin Abi Waqqas doana teu pernah meleset selalu diijabahna. Di antara tabiin aya deui sahacing nepikeun ka Umar diparentah ku Kanjeng Nabi pikeun minta didoakeun ku eta jalma tabiin teh teu pernah kependak sareng Kanjeng Nabi nama. Nah, Uwais al-Qarni. Naon sababna tah? Sok bakti kanu janten ibuna. Maka di antara bentuk dahsyatnya berbakti kepada orang tua khususnya ibu kita jemaah itu di antaranya doa senantiasa diijabah oleh Allah. Tah, aya faedah ti dieu ya. Ternyata mereka para salaf terdahulu secara umum dan secara khusus seperti yang kita ketahui Sa'ad bin Abi Waqqas dari kalangan sahabat atau Uwais al-Qarni dari kalangan tabi'in, ya, teu aya anu dikenal ku aranjeunna teh tukang ngaruqyah. Istilah tukang ya kada ya. Jadi tukang ruqyah teh henteu pernah dikenal di zaman salaf baheula mah. Padahal eta doana kumaha? Oh, mustajab. Pan ari ngaruqyah teh ngadoa gitu kan. Maka lamun aya nama meureun teh geus di daratanganku ti ditu ti dieu jemaah nu ti Madura daratang hajar ka maja di dieu. Naon tah? Sabaya jalma anu doana teu pernah ditolak ku Allah. Minta da doa di Madura mah geus jadi panglai cenah geus teu payu geus teu laku cenah. Indit ke mana ke Jawa ka dieu, ka maja ka dieu. Para sahabat aya anu menempatkan diri berprofesi sebagai tukang ruqyah. Maka ieu naon isyarat yen urang kabeh umat Islam kudu barisa ngaruqyah teh entong andalkeun we ka jalma ka ustad ka kiai urang teh kudu bisa da ruqyah teh maca Quran ka jalma nu gering eta teh ruqyah ngaranna. Cik ari Bapak Ibu tah hafal surat Al-Fatihah? Tah hafal? Hafalnya. Sahabat ngaruqyahnya ku surat naon? Jalma nu pikeun langsung cager ku surat Al-Fatihah. Ya. Nu matak nu penting mah ya urang akidahna anu murni lurus teu pernah migawe kesyirikan manjur ruqyahna teh. Ahli tauhid manjur. Makanya nepikeun ka mayit we Bapak Ibu. Ya kautamaan jalma anu tauhidna lurusnya teu pernah migawe kesyirikan. Rek nulti koma nu gede mah syirik besar selalu menjauh. Naon maslahatna? Mujarab doa-doana teh. Jalma nu tauhidna lurus. Naon dasarna? Mayit. Saur Nabi, "Ma min muslim yamutu." Teu aya hiji ge jalma Islam anu paeh. Summa yaqumu ala janazati tuluy narangtung jalma ngadoakeun ka layonna ka mayit ka jenazah ieu jalma Islam tadi sabaraha jalma 40 urang syaratna naon? La yusyrikuna billahi syai'a. Syaratna teh jalma nu nyolatkeun ka eta layon ka ieu jenazah syaratna teu pernah migawe kesyirikan yakni ahli tauhid. Maka angin pasti Allah mere syafaat ka eta jalma ka eta mayit diasupkeun ka surga jemaah. Jadi dahsyat pisan ya. Matak jalma anu ngaruqyah lamun di ahli tauhid manjur. Ku Al-Fatihah we sahabat mah cukup. Cager. Urang mah kadang-kadang geus 7 juznya. Kadang anggarna kasurupan teh teu leungit-leungit nih. Hade teh. Artina matak urang sing lurus akidah keyakinan teu pernah migawe kesyirikan komo kabid'ahannya insyaallah ruqyah teh teu perlu urang ngundang kiai ngundang ustad jauh-jauh gitu teh urang ngaruqyah sorangan anak gering pamajikan gering di imah ruqyah ku urang baca Al-Fatihah ya diulang-ulang Al-Fatihah rek sabaraha kali pek entong dihitung ku urang kudu 7 kudu 8 teh kudu datangkeun dalil. Urang netepkeun bilangan tertentu itu harus kepada dalil. Baik ya. Kemudian para jamaah sekalian, dampak buruk makanan haram yang paling dahsyat tentu neraka.
Kada entong merasa tidak diancam neraka. Ya. Abu Bakar Siddiq anjeunna teh ngagaduhan budak hamba sahaya. Di zaman baheula aya budak hamba sahaya teh naon tugasna teh digawe. Ngan lamun meunang gaji naon teh mah eta teh lain hak manehna tapi hak saha? Hak dunungan langsung. Eta budak teh ternyata mere susu ke Abu Bakar Siddiq, ari si horeng susu teh nyaeta bati tina baheula pernah eta budak teh jadi pura-pura ngadukun padahal teu bisa ngadukun ngan pura-pura. Tah panggih jeung jalma dibere eta upahna teh. Pasikeun ka Abu Bakar teh. Sabada terang Abu Bakar yang susu eta ternyata hasil tinu haram, langsung dah Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu ngarojok ti korona. Dirojok ti korona sangkan naon? Sangkan keluar deuna anu tos lebet kana patuangan anjeunna. Saur para sahabat teh cenah atuh geus bae cenah teu naon teu pirasa saleguk dinya. Teu pirasa leguk atuh Abu Bakar teh meuni kitu-kitu teuing. Cek Abu Bakar kumaha wallahi law lam takhruj illa ma'a nafsi la akhrajtuha. Cek Abu Bakar kumaha demi Allah saleguk ci susu tadi lamun teu bisa keluar tina beuteung kuring angin kudu bareng jeung napas jeung nyawa kuring ku kuring mari dikeluarkeun nyawa ge sangkan keluar tanu haram teh tina jero beuteung. Naon sababna? Fa in samitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul kana kuring ngadenge Rasul sallallahu alaihi wasallam anjeunna ngadawuh kumaha? Saur Nabi sallallahu alaihi wasallam man nabata lahmuhum min suht fannaru aula bih. Sing saha dagingnya yang tumbuh dari yang haram maka neraka lebih pantas menjadi tempat tinggalnya daripada surga. Ini para jamaah sekalian. Jadi neraka dan amal-amal saleh itu pengaruh dengan makanan yang halal. Coba diulang-ulang di rumah, diresapi, direnungi, ditadaburi ayat Al-Mu'minun tadi ayat 51. Ya ayyuhar rusul kulu minat thayyibati wa'malu shaliha. Kata Imam Ibnu Katsir, ya'muru ta'ala ibadahul mursalin. Cek Imam Ibnu Katsir, Allah merintahkeun ka hamba-hambana di kalangan para rasul bil akli minal halal, sangkan memakan makanan yang halal, wal qiyam bis salih minal a'mal, terus disambung ku parentah pikeun amal saleh. Cek Imam Ibnu Katsir, fadalla hada, ieu teh menunjukkan yen annal halal, yen makanan anu halal teh aunun alal amali saleh. Aunun menolong, membantu seseorang mudah bikin amal saleh. Ya. Maka coba diteliti lagi makanan-makanan kita. Karena haram itu bukan hanya zatnya. Ustaz tara kuring malah daging babi menyaho haram taranya. Ari unggal poe sok riba wae ngarentenkeun duit bae. Unggal poe mun dagang nipu wae ka jalma. Unggal poe jualan rokok wae unggal poe rokok dagang teh. Nya ai rokoknya haram gitu. Eta rokok teh kapan geus puguh aya dina ieu ge bapaknya. Komo baheula manganukur kana jantung, hipertensi nya, hipotensi baheula mah ieu mah da langsung membunuhmu. Lebih sangar dia ieu mah merokok teh membunuhmu. Cik-cik lamun aya barang anu bisa membunuh gitu nya. Rek dihukumi halal eta barang kan gitu. Berarti nu jualanna komo sebab dina kaidah annallaha idza harama syai'an harama thamana. Allah malah mengharamkan sesuatu, mengharamkan oge jual meulina. Mengharamkan sesuatu, mengharamkan jual belinya. Baik. Kaidah yang kedua jemaah tuh, geus sabaraha menitnya kakar hiji kaidahna sementara yo 14 rek anggeus iraha. Geus lah pokona mah saanggeusna we nya. Nu kadua ayeuna al-qaidah tsaniyah al-aslu fil haywanat annaha mubahatul akli. Hukum asalna sato hewan-hewan sasatoan hukum asalna eta teh halal non we ge. Hug non we ge. Katut ka babi-babi hukum asalna mah halal we. Pokona mah sakabeh sato hukum asalna halal we geus. Illa kecuali nanging anging gitu nya.
an yadulad dalilun khasun aw amun ala tahrimiha, kecuali ayana dalil khusus anapi dalil umum. Khusus seperti disebutkan babi misalnya. Umum atarapi umum disebut nanti rek naon bae, nu penting misalnya setiap satu galak anu ngabogaan sihung. Eta teh umum berarti. Berarti setiap satu galak anu ngabogaan sihung misalnya. Engke wong kabahas insyaallah di kaedah nu berikutna. Eta dalil umum nu kitu teh. Tah, kecuali aya dalil eta anu ngaharamkeunana. Maka aya jalma nu ngaharamkeun ieu ngaharamkeun itu eta nu kudu dipenta dalil. Tong dipenta dalil anu ngahalalkeun babi. Tong dipenta dalil anu ngahalalkeun anjing misalna. Nu kudu dipenta dalil teh jalma anu ngaharamkeun babi. Mana babi? Lamun cek anjeun haram cik kade dalilna. Mana haramna anjing cik kade dalilna. Jadi jangan dibalik. Ya. Yang menghalalkan babi diminta dalil. Hukum asal masalah urusan dunia termasuk masalah hewan satu-satu hukum asalna halal. Naon dasarna dalil jamaah? Al-Baqarah ayat 28 dalil tina ieu kaedah. Allah ngadawukeun huwallazi khalaqalakum ma fil ardi jami'an. Dialah Allah yang telah menciptakan bagi kalian seluruhnya. Seluruhnya teh naon bae? Rek sato rek naon bae berarti. Di ieu muka bumi teh nu aya di alam dunia teh halal ke aranjeun kabeh cek Allah kitu ya. Tang jual wengke keterangan. Jual keterangan ke ieu nu haram teh ieu nu haram. Nu matak nikmatna endahna agama Islam sesuatu anu diharamkeun tina urusan-urusan kadahareun jeung sesuatu nu dihalalkeun teh loba nu dihalalkeun sabab anu diharamkeun mah diwincik. Anu diharamkeun mah diwincik ieu geus we. Berarti selain eta mah kumaha? Cek Allah lamun selain eta mah dina surat Al-A'raf eta teh halal. Coba lamun Quran ngawincik anu halal berarti kita ayat uhilat lakum tempe wa tahu wa gorengan wa siomay wa batagor. Engke teh kuruna mah kitu ayat-ayat teh. Tapi ternyata ayat teu ngawinci anu halal mah, nu diwinci teh anu naon? Anu haram hungkul dan memang ngangkur saeutik nu haram mah. Berarti anu teu disebutkeun haram ku Allah halal. Ta eta endahna agama urang teh. Ya. Ta surat Al-A'raf ayat 32. Ya. Terus di surat Al-An'am 118. Di surat Al-An'am 118. Ya. Kuma di surat Al-A'raf surah Allah Subhanahu wa taala Qul man harrama zinatallah allati akhraja li'ibadihi wat-thayyibat minar rizq. Kata Allah, siapa yang telah mengharamkan saha nu geus ngaharamkeun kana zinah perhiasan anu ku Allah geus dihalalkeun dikeluarkeun pikeun para hamba. Oge rezeki anu hade cek Allah. Jadi temenang aya nu rek ngaharamkeun naon ge cek Allah. Perkara nu Allah ngantep perkara nu Allah eta geus ngahalalkeunana. Nya. Saur Imam Syafi'i ayat ieu teh nunjukkeun yen hukum asal kadaharan ka inuman teh halal kecuali naon nu diwincik ku Allah, nu dirinci ku Allah. Nya. Allah teu ngaharamkeun gorengan, berarti gorengan halal. Allah teu ngaharamkeun naon cik nya geus mangrupa-rupa anu teu disebutkeun berarti hukumna halal. Berarti dina kadahareun mah teangan teh naon anu diharamkeun. Eta nu diwinci ku Allah Subhanahu wa taala. Tah ieu nu ku urang rek dibahas. Jadi urang teh kebanyakan yang akan kita kaji nanti dalam kaidah adalah apa yang diharamkan supaya kita bisa menjauh. Berarti nu teu disebutkeun naon? Halal. Makanya suruh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, inna a'dhamal muslimin fil muslimina jurman man sala an syai' lam yuharim 'alal muslimin fa hurima 'alaihim min ajli mas'alati. Cek Kanjeng Nabi sa gede-gedena dosa jalma Islam kanulian nyaeta jalma anu bertanya tentang sesuatu
anu asalna halal eta dihalalkan ku Allah, tuluy sabada ditanyakeun ku ieu jalma akhirnya Allah jadi ngaharamkeun. Mata tong loba tanya jemaah. Perkara nu geus dihalalkeun itu nikmat. Contoh kieu. Cek Allah teh pepencitana jalma Yahudi jeung Kristen eta teh dina surat Al-Maidah halal. Wa ta'amuhum hilul lakum. Jeung pepencitanana maranehna Yahudi Nasrani ahli kitab cek Allah halal pikeun aranjeun. Talamun geus kitu urang tong loba tanya. Berarti saha orang Nasrani mencit maka ke orang halal dituang. Yang kedua jalma orang Islam mencit hayam berarti ku sabab Islamna halal ku orang. Tong ditanya ta orang Islam teh, punten bapak ari bapak tadi maca bismillah teh. Pan kuring Islam atuh sing Islam ge lah sok baca bismillah teh. Terus bisi dipeteskeun beheung hayam, bener teu mencit? Tong ditanya. Di pasar aya jalma jualan hayam, jalma Islam geus tong loba tanya halal. Rek dipecep, rek dipencit na cara dipeteskeun ge beheungna ke da urang mah teu nempo. Kajen. Salila urang teu nempo. Jelasnya. Orang Yahudi, orang Kristen, tong ditanya punten Kristen ari anjeun mencit ngomong Yesus teu? Tong ditanya. Di mana ngomong ge lamun urang teu ngadenge mah halal tah. Tapi lamun urang mendengar, tahu, melihat tong bora Kristen, sing orang Islam ge halal haram tuh pencitanana. Nya jamaah. Maka lamun di Amerika teh mah geus halal orang Amerika. Tapi lamun di Cina teh hade tah. Di Cina mah pepencitana haram. Sabab lain agama ahli kitab. Di Korea, di Cina, di Taiwan, di Thailand, ya. Di Jepang eta mah kahade pepencitanana haram. Sanajan maca bismillah 7 likur kali ya. Da geus puguh eta mah jalma musyrik. Beda jeung Yahudi Nasrani itu. Jadi kafir teh aya anu sae. Tapi lain hartina bener. Kafir anu sae teh eta kafir anu lumayan sae tibanding anu pangburuk-burukna gitu. Saha tah Yahudi Nasrani mata dihalalkeun istri kalangan Yahudi Nasrani dihalalkeun pepencitanana. Contoh jemaah, lamun orang keur jualan dagang, tong loba tanya ka nu meuli teh keur naon. Sabab di mana orang terang yen barang nu orang dijual ternyata untuk maksiat, maka haram kita menjual barang tersebut. Karena orang telah ta'awun 'alal itsmi wal 'udwan, geus silih tulung dina jalan dosa urang. Tong loba tanya ari dagang. Datang jalma meuli tali rapia. Tong loba tanya, meser tali rapia, meser tambang 7 meter. Tanya, meuni pondok-pondok ting tambang teh 7 meter kangge naon? Cuk nu meuli teh kuring geus bosan hirup, aing mah susah hirup teh lah. Erek ngagantung maneh aing cenah kitu. Haram tah teh ngajualna teh. Haram. Tapi lamun urang teu terang ya, meser tambang 7 meter mangga ieu jigera balik. Geus ini teh ngagantung diri. Oh geuning tambang ti kuring ieu teh kajen teh mah halal. Kartos ye. Tong seueur teh karos. Meser cau. Kan we geus. Meser cau sanaon sasikat dosa turunya geus pasian jigera indit geus cau. Efek teh ditaros kange naon ieu cau ni saturu kieu. Ieu kuring teh sepi pisan jualan teh. Itu sigana sial kuring rek nyeun sasajen keur Nyi Putri. Rek nyeun sasajen nya kumaha cau saturuy. Keur saha Nyi Putri teh eta keur siluman misalna. Tah eta mah urang ge ngilu haram padahal cau teu pirah. Ieu naon teh adzan heula. Adzan tara salatnya. Yuk kaedahna seueur keneh yeuh karunya. Sok adzan terus urang salat sabada salat wang lajengkeun subhanakallahumma bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.